Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal huda huda hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka husnal khotimah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu ya Qayyum, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya ahla taqwa wa ahlal maghfirah, ya dzakira dzakirina tub alaina taubatan nasuha, wajibna bi fadli rahmatika nuran wa dhuhuran ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul mubin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan donka. Al-ayah maknane wallahu a'lam bi haqiqatil muradi. Wa qala azza wa jalla fi ayatil ukhra. Bismillahirrahmanirrahim. An askuroli wali walidaika. Al-ayah maknane wallahu a'lam bi haqiqatil muradi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Al-hadis. Para bapak sadaya kehilap di jisim sakobra muningakeun kana masalah nu patali sinareng hubungan nu dilaksanakeun dina ieu wengi demi kapentingan jisim kuring. Anu pertama, alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah di paparingan waktos ku pangresa pengatur acara alias tanoli. Muga-muga wabil khusus kamanfaatan kabarokahan kamantenganana wabil umum ka urang sadaya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke teka kantun apara mubalik nu alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah mubalik anu diundang anu teu diundang nu hadir kana ieu tempat. Muga-muga yang penting sadaya ngaku Allah nyaeta hiji sing dipandangkeun yuswana, kadua sing dibarokahkeun ilmuna, katilu sing dijauhkeun balahina, kaopat muga-muga sing diistiqomahkeun agamana kalian kuat iman Islamna, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke teka kantun di jisim kuring nyaeta katilu kalina doa ka para bapak, para ibu sadaya. Alhamdulillah urang sadaya dina ieu wengi parantos tiasa rumpakeun hadir kana ieu tempat anu maksud nyaeta bade ngalaksanakeun thalabul ilmi. Alhamdulillah tadi teh parantos dilaksanakeun kumubalik anu kahiji. Oke alhamdulillah kori dua kori anu parantos ngalaksanakeun nyaeta kaayaan ka urang sadaya anu harban. Muga-muga sadayana anu tos ngalaksanakeun kori oge sadayana mubalik hiji nyaeta marantenana ku Allah. Pertama cing sesuai sinareng coret nyaeta coret Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyaeta cek Kanjeng Rasul lain cek jisim kuring ya. Kaayaan jelema anu maca cing jelema anu ngadengekeun pada boga ganyaran ulah hayang sabua ganyaran nu maca jeung jelema nu ngadengerkeun mah kadang-kala bari ngarokok ge meunang nya anu maca mah teu bisa ngarokok minum oge cek babasaan geus waktu para bapak sadaya nya. Kadua
muga-muga mubalik anu parantos masihan ilmu nu patali sinaran agama nyaeta ka urang sadaya hiji anu patali sinaran akekah, dua patali sinaran kurban, katilu patali sinaran kaayaan walimatul khitan nyaeta parentah dan Allah anu maha kawasa. Muga-muga yang penting sing jadi ilmu ka urang sing dibuka ilham ku Allah mantenanana sing manfaat ilmuna amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke tekakan tuntu di sini kuring terakhir doa ka Profesor Syiful Gernaka nyaeta ngaliakeun ieu walimahan anu dikurunui na ayeuna ku Tabligul Islamiyah da tadi mah gamus cenah teuing pada teu nempo nya ngan kadenger mah kadenger kan itu para bapak sadaya paliting da mah jadi dosa jadi kahayang dewek eta mah nya anu gablek sama di bumi we meureuna eta mah jeung nu nonton urang nanti seel nya maksud keunana mah nya mudah-mudahan yang penting ieu mah dikurungi na ku Tabligul Islamiyah para bapak sadaya. Muga-muga ieu wabil khusus manfaatan ngundang puri dua, ngundang mubalik dua, wabil khusus ka pangaresa Syiful Gernaka Mang Ayi Sakulawarti amin ya Allah ya rabbal alamin. Kadua, muga-muga yang penting parantos ngalaksanakeun sodako harta, sodako banda, jeung sajaba-jabana sodako. Muga-muga sing sesuai sinaran coret Allah, coret Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiji minimna perbandingan kana 10, hiji kana 70, hiji kana 700, kaitu nama moal bisa dihitung pantaran manusia sebab dina Al-Qur'an innallaha wasi'un alim para bapak sadaya. Ieu wabil khusus ka Syiful Gernaka nya katiluna karesa Syiful Gernaka para bapak sadaya ngayakeun ieu walimahan para bapak sadaya anu maksudna ngareurah-reurah anu janten putrana ngareurah-reurah anu janten putrina hiji eta ngajalankeun tugas ti Allah murang kali pamaget wayahna lamun geus balik wajib disutanan lamun budak keneh adalah tibana ka bapana sunat. Kadua tadi teh walimatul khatmil Quran nyaeta putrina pakarsa Syiful Gernaka ieu parentah Allah keneh dijalankeun ku Syiful Gernaka. Muga-muga parentah Allah terus dijalankeun ku mantenanana nyaeta wabil khusus ganjaran ka mantenanana oge murang kalihna sing kalebetkeun murang kalih soleh oge solihah amin ya Allah ya rabbal alamin. Kunaon sababiahna? Sebab ieu ulang nasamian ieu kana hiji bulan disebutkeun kaayaan bulan haram. Ngan meneran jeung bulan haram anu kuduna dimulyakeun ku urang. Disimpulin kemarin nepi ka aya nu nelpon nu datang. Kumaha ka ngagukeun bulan Muharram? Jeung disimpulin ari ngagukeun bulan Muharram mah maneh rek ngalaksanakeun salat mutlak, rek ngalaksanakeun kaayaan isol Jumat, rek ngalaksanakeun kaayaan bacaan Quran. Kumaha cenah lamun ngagukeun bulan Muharram mantok apreng-aprengan mah pajalan mangan apuh dabrem. Jok disimpulin eta mah kalakuan Yahudi lain kalakuan Islam doraka hukumanana. Eta kudu menghargai kana hiji bulan para bapak sadaya. Sabab eta lain kalakuan umat Islam. Nah ayeuna terus ya. Alhamdulillah. Meneran bulan Muharram. Bulan Agustus. Wayahna ieu geus tereh 17 Agustus. Di HP disimpulin kudu sesuai umat Islam jeung ayat-ayat suci Al-Qur'an. La in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Ingat ya, ingat sereanya. Lamun bener mananana syukuran karena nikmati Allah diberi merdeka. Nu ngamerdekakeun para bapak sadaya sabaraha anu korban. Lain tibang ukur hiji hulu, lain ukur 2 hulu, lain tibang ukur 3 hulu. Kadang-kala ribuan keayaan pejabat-pejabat tinggi hayang merdeka Indonesia, musir reng-rengan belana-belana di Indonesia. Tetapi nyatana para bapak sadaya lamun ngalaksanakeun tasakuran sok ngariung bawa ka masjid para bapak sadaya isol doa pertama ka pahlawan-pahlawan Indonesia ya pertama oge ka hari kubur anu geus perasa kaula disiksa ku reng-rengan belana tasakuran nya kumaha cenah lamun kieu kiai anu nanya ka disimpulin jol hari kemerdekaan 17 Agustus menerangna tanggal 17 nah dangdut
eta geus tojaknya jeung Quran walain kafartum inna adabi lasadid eta mah lain syukuran sia ngukuran kana nikmat dibere ti Allah para bapak sadaya ngajerit ahli kubur nyaeta pahlawan Indonesia sia mah ngeunah hirup jeung ahli kubur aing mah repuh baheula ngaberdekakeun Indonesia baru kana sia kalah ngiriman dangdut ka aing jeung ahli kubur. Kumaha tuh inna adabi lasadid wayahna ieu namun di hiji kampung rek ngabeh dangdut lebok urang rata seel tah balahi-balahina lihat kita urang rata seel memang ya non sababiahna sabab eta mah lain teh sakuran ngaranna ngupuran ya Quran walain kafartum inna adabi lasadid wayana lamun kaayaan nikmat tidak Allah Maha Kuasa merdeka tapi nyatana nabeh dangdut hati-hati eta tarima usararea inna adabi lasadid Allah geus janji siksa aing bakal kena leuwih banget ka manusia ngupuran kana nikmat aing. Was terus ulah pimiluan euy jadi kadus batur nabeh dangdut mantap kana dandung awas ya us hati-hati deui kena sia inna adabi lasadid awas bakal kena kekayaan siksa-siksa kaluih banget siksa mah kadang-kadang siksa pikiran siksa otak siksa penyakit para bapak sadaya bermacam-macam penyakit moal karasa engke siksa ti Allah mah para bapak sadaya bakal kena kasararea kanya dising kuring rek instruksikeun hari kemerdekaan 17 Agustus wayana sesuaikeun jeung Quran la in sakartum la ajidanna nakum nyaeta ngararaji Yasin isol doa ka pahlawan isol doa ka ahli kubur anu geus teu araraya para bapak sadaya insyaallah arek asup ke panyakit bakal katanggal eta panyakit kunaon nyaeta ku kaayaan tasakuran urang kadat Allah anu Maha Kuasa ieu ngainstruksikeun sabenerna arek hari kemerdekaan 17 Agustus aya deui baheula para bapak sadaya sikuring Dol aya usul pagi hari kamari di Masjid Agung kaayaan lain kok bahul ayo naon deui penting tadi kena salat tasakur usaha dipipina ucaha goblok sama pakai salat tasakur naon sakit da para bapak sadaya sangar-angar parentah ti Rasul para bapak sadaya cek Sayyidina Ali eta perkara mubah ana mubah para bapak sadaya lain asup kana surga dilaksanakeun salat kalah menang gener neraka nuhun parentahna nya apa syukur salat syukur aya oge sieun syukur parentahna ngan aya bacaan anu khusus kumaha mimiti ya rek parentahkeun ka urang latas ieu darah tasakuran jeung sujud syukur engke man maneh tah hari kemerdekaan 17 Agustus penting anana beres salat maghrib yang harap ka kiblat diuk yang awal para bapak sadaya terus niat takbiratul ihram niat sujud syukur bacaanana sujud sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanal khaliqin eta disebutna kakak sujud syukur lain salat syukur anjeun hafal awat taseel maka diinstruksikeun ek salat syukur naon sagala moal ya kiai di dieu mah yang punya kampus maka mimpin salat syukur naon sagala paling sujud syukur tajeng jang darin tah lamun kampus kita salat syukur tahu jang darin tah salat syukur gongholan ku sarareha sampai ta parentahna ti Allah ku parentahna ti Rasulullah moal kalau pas sadaya moal insyaallah nya lah iya yang harapanana ya kumaha tuh tah ayeuna urang anu kasangharepan jeung kasangharepan ieu jieun contoh usaha sohibul kenaka ngayakeun walimahan poe tadi naon ibu poe tadi berarti cenah cek ibu gamus nonton berartinya otaknya oge aya gamus di dieu dari artinya berarti lagu naon lagu Arab nah Arab tapi kan make manolin make dangdut make alat malahik
Eta ngaheureukeun eta kana bacaan eta lagu Arapor Bapak sadaya. Ada mah aya kan disebut alus bareng patut eta mah bener. Alus-alus eta mah goreng mah Bapak sadaya. Kumaha tuh bayana mah aya beres bubaran hajat ayeuna peuting ulah maka mencas loba sing loba hiji gantaran dari langsang dikulung ikut damping Islamnya kadua dosa dari eueuh kusab tadi nabuh gamus Bapak sadayanya. Buat tadi udah kahayang nanti kisim kuring ulah namun begitu aye kunaon sabajana ieu mah kamaslahatan kamanfaatan buat zaman aye sampai mah kelompok eta mah halus-halus oge lain kelompok surga kelompok neraka mah sadaya nya eta cenah pak kiai mah gak abah nyebut kelompok neraka atuh geus kanyahoan di dunia keneh oge mangkeluk ninggalkeun salat meureunnan hayang asup ka neraka mangkeluk ninggalkeun zakat hayang asup ka neraka mangkeluk ninggalkeun puasa hayang asup ka neraka kanyahoan sok ibu-ibu lamun jelema tara puasa jelema tara salat jelema tara zakat deuk sabaja-bajana perintah Allah berarti eta kelompok naon sok cek ibu-ibu mau nyebut neraka mah da aya cenah baheula tara salat ya goblok matak teh jadi kumaha sok itulah kita cara itu kumaha di kumaha wangkol masuk ke netral ari batul mah waniun ngomongna ari kuring mah geus biasa di mana-mana oge nya sangagaran pengajian ke kudu dinetralkeun beres jelema ngalalarti dina bab agama jelema ngalalarti bieu tong aing alhamdulillah mang aing ngonang pori ye dua kisim kuring kenapa cuma aing bayarna ditamahan di amplop ribu ya tukang pori duit nangis diheula karena kalaman teh bukan ongkos mobil ieu teh sakarang duit geus diheula tuh karena ada duit ibu ini asupkeun arek kumaha heuh cenah kita mahal ku aing teh bagi-bagi we ku akang teu sabaraha namahanna nama pokona teh pilih bumi mah mun ngati jika teh moal kabagean aya mah aing tamahan deui lah saya kebanyakan itu bagi-bagi ku akang aku pun dikorupsi orang bisa daya eta nama ieu ka nama aing Allahu Akbar ieu lamun nepi ka kaayaan dibahas ieu mah kieu Kanjeng Rasul moal lama kanat lailatul usriya bi al-haqq yaqulu ya Muhammadu mur ummataka bisarasatin mur ummataka bisarasatin Muhammad wayahna parentah ku salira umat salira ayo kremu sarasatan kudu ngamulyakeun ka golongan anu tilu yang ayeuna nya mana golongan anu tilu yang bahas aya hiji-hiji na golongan anu tilu nepi ka ditu teh ku Rasul lain ku disekuring ya ku Rasul al-walida hiji bapak anu kudu dimuliakeun urang lantas seueur baru ka bapak masih kena aya keneh tanya bapak Pak bapak hayang naon daharan jeung naon sok tara nanya urang lantas seueur goblok kan anu kremu sarasatan kudu ngamulyakeun umat salira kanu tilu hiji al-walida bapak ibu boga keneh bapak teh hah dengan punya terus mau wayana kudu dimuliakeun ku ibu waduh itu angkrokan kaki aing sampai ka bapak sarua keneh anu kremu sarasatan kadang saya nak kamu yakin bapak ya geus mau ieu bapana tuh batak kieu masih itu mah masih anu geus mau muliakeun bapak datang ka kuburan ngaji yasin ngaji sholawat maca Fatihah jeung sajaba-jabana disolkeun muga Gusti ganjaran ieu abdi bacaan pandungikeun ka bapak abdi anu anu masuk tara ya Allah ya Rabbi lain tiba ukur keayaan bukan anu barang kuduna sampe musakali datangan maka bapak anu aya bapak tanya naon karesepna bapak anu itu ayu krimu sarasatan hiji al-walida terus awas bapak ieu kudu dimuliakeun nomor kedua kudu dimuliakeun teh wal alimah jelema alim
Ari jelema alim teh mah tukang ngawuruk. Ngawuruk anak urang. Ngawuruk urang. Eta jelema alim. Wayang mulyakeun. Bangun telukeun uduh deui. Susarina sajarum coklat direk teh kabeuli pangeulikeun empio. Kiai. Nya we mah nu kabeuli tah. Aduh teh kabeuli ka empio ieu. Sekilan kiai dewek nguruk anak dewek pangeulikeun ku dewek papit. Meuli papit mah nuku ka kiai. Ngamuliakeun lanjut ngaledek kiai da tablet tangan kabeulieuna ka papit. Cokot we cokot. Cokot. Aya tara jangan rintas semua ni kitu aya tara. Aduh, tara, rintas saya. Dua tahan. Arek mah ibu-ibu ngamuliakeun ka alim ka kiai. Arek marengawan sakabeuring. Apa nomor kedua awal alim mah alim kudu dimuliakeun cek Rasul. Da kumaha tara alim? Ieu mah ai kadiukan kurang-rengan para kiai kurang-rengan kori di Mamang Ayi ieu kaayaan kiai disebutkan mulia ieu jagat dengan tu kiai jeung kudu kori. Ya Allah ya Rabbi jabat kiai Allahu akbar isim kuring ningali dina coret moal bakal diteruskeun ieu mah bayana ngaji pika jam 2 ieu Indonesia terus carekan terang sini lagi seberang sakeun mah aing hese ngawangkongna geus untungna bahasanana ya Allah jadi tak ka gunung tah disebutkeun kaayaan gunung pada hayang teh yang dicicingan kaayaan gunung mulia nya eta sarasa hijina mulia teh al ulama warasatul anbiya di dunia nabi geus adalah anu mulia teh ulama para bahasa lain matang ayi sing getol jual kiai teh kai mana ya ulah kai mah abdi ngopi telepon geus siap jadi hayang geus aya tanda tuh hayang naon kiai geus hayang sate ini teh urang ini bawa na motor engkrek bae itu ka mana ka uruk tapi mah kalungkeun anak ku harare sia ieu mah Allahu akbar anak juari gunung Allah ya ya naon Gusti aing arek neuneun kakasih aing ti syariah jeung reng-rengan anu imana ngan maneh mana gunung kenu kapilih nu pangluhurna nu pangalusna eta gunung anu luhur waduh jiplak aing anu hade mah wah pertamanana ge arus tah kasoran kumaha kalau pasti kakasih Gusti cicingan di aing kumaha pada waktu jol aya gunung hiji nyarita para pasadaya ya kumaha teh cek gunung para pasadaya disebut teh gunung Judi hana goreng gunung teu mungkin kakasih Gusti ku diteuneun di aing nu itu ge aralus leuwih ti aing baru kanan ku Allah nyata nak nabi enau jeung parahuna diteuneun di gunung Judi jol Qur'ana astawa alal judi aja ari mawangkong kudu di bulan Quran atuh Qur'anan dablong apa ngusem leuh geus kieu kanggo mana ngawadul galak oge dewek galak teu jauh dina padoman Al-Qur'an para sadaya lamun dewek galak jauh dina padoman Qur'an jigana dilaknat ku Allah rezeki dewek ilmu dewek udah bisa biasa deh dewek so dari mana-mana ngaji dewek we mau nabi mungkin cenah kumaha tuh ya ngomong ka batu malah lebih galak ieu ini mah mesti aneh man satatangga jeung dhuwur di nu seje mah bari teu wau ngoman kamari ge ulah bapak belur tuh dikari bener sia program kiai dibaca ku sia jadi ngaco ulang sirit eta Quran dibaca ku sia program sia jalan kasih baca memang bener nih HP keayaan kurang program pemerintah ulah acak-acakan di program kiai acak-acak ulah liar man didengarkeun anak ya kajong baru kanan diteuneun dina gunung Judi naon sababna oh geuning Allah manilaina kieu mau mama man tawaddoa rafa'ahul bila mana jelema nu DP entah para pasadaya bakal diangkat ke derajat ku Allah. Cek Allah teh kieu wah sia mah takabur.
wanita nanginya kaya we anu wagen maka gunung judi teuneun kaayaan Nabi Nuh jeung parakutna jeung nu iman ka Nabi Nuh dina luhur gunung judi jol Quran mah pastawa alal judi sok maca tara maneh ngana Quran cara nya tulang sirieu cik aing baca Quran sapoe ayat ada 2 ayat ieu mah han temannya tiran mobil parigaji leutik sia ulah dipati barokah ripuh panang sia atuh Quran ulah diresotkeun ni HP mata ka urang ieu ibu Quran ni HP sautak saeutik kajenting sapoe 2 ayat 3 ayat baca nya naon sababna lamun ku ibu dibaca Quran bakal nyapaatan ka ibu ingat ibu ingat oh hiji mah tuh gunung pada hayang dijicingan ku abdina Allah kekasih Allah ieu mah kalau orang laces saya mun didatangan ku kiai de bagaimana ka ibu manu kudu teh cuman najis teh dikatakan ku kiai kana goblok dasar tapi nabina atuh nya padahal pak mulia-mulia jagat didatangan ku kiai dicicingan ku kiai mere kopi ka kiai mere udud ka kiai kong mepecik awewe naon begitu berenang ayat ini nak para bahasa daya ya Allah ya Rabbi wah ka gunung nyarita deui cek Allah gunung aing arek neuneun kakasih Allah jadi siap para bahasa daya wah kata gunung ka ujung-ujung kata kabur pasti di aing aya gunung nu rendah ngahanapkeun maneh disebut gunung Turisina cek Turisina teu mungkin aku dicicingkeun di aing sabab aing bakal ngawangkong jeung kakasih aing di sia saha jeung saha ngawangkong jawa dina Al-Qur'an mah moal waduh wa kalamallahu Musa taklima Allah ngobrolna jeung Nabiullah Musa di mana di gunung Turisi nak sabab gunung Turisina nu teu merasa ujug teu merasa takabur para pasadaya bener dina tah ngawangkongna teh Allah teh jol ayatna wa kalamallahu Musa taklima nah ngomong ulang terus yo dia bisa nyebutkan murah kiai Allah Akbar dan mereka cara barak tadi bakal jadi kiai bukan teh kiai mah 2 kali menta di omong di bangus ngomong minang menikah haji dogerin lah daripada pun pakai tamu pokoknya aja itu nomor katilu na Allah dari tadi mengomong karena biro kasak kalau kieu laut nya laut pan elu gede mah aing bakal dan kakasih aing dina beuteung sia sejarahna yeuh eta laut anu balana teh hijrah wah pasti di aing itu nak eta pada hayang laut padahal arek modal laku sabab bisa aja modal aing mah ridho tadi teuneunang kakasih Gusti dina beuteung aing eta laut buadak disebut laut nuhun tah komo lupang badagna tah urang maneh sok nyebut laut nuhun ieu deui kumaha lupaan ada we can nyaho modangan gede nun maman sok kaca terus lagi maman kumaha wal qalami wa ma yastun geus jape musik maman tah panduri mah musik eta baca geura kan kudu tarik macana di hareupeun batu nun wal qalami wa ma yastun main teh musik nagus sok rin terus putarkan ya tah putarkan ka aya musik tah panu eta boro kanan para bapak sadaya aya laut gede-gede teh sabaraha mangmamat baru kanan Nabiullah Yunus diteuneuh dina laut eta geuning menurut sejarah dileg-leg kula laut jeung parahuna Nabi Yunus terus Nabi Yunus teh barang arek digiling di jero ieu maca kaya doa kumaha doana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin tah arek kaluhur baca ya kahuma baca
rek macul baca geura moalaikeun keuyeuk oge moalaikeun ge moal para pasadaya nya arek hujan oge asal make payung moal kahujanan geura sok rek baca la ilaha illa anta subhanaka ini bentuk minat oli minimu nya arek liar sedang hujan asal ibu make payung moal kahujanan saya yo baca doa eta nya sini ngetah eta teh nu dibaca ku Nabi Yunus arek digiling di jero ku panggilingan lauk tapi langsung panggilingan prek pae eta para pasadaya padahal eta lauk hayang keasupan artina Allah kajen teu ing pae rela lauk tah mangayi lauk nya sareng mangayi kadatangan kiai lebih ka modal di dieu sing rela mangayi semuanya dari beliau pun lebih ka pae mah apa lauk oge lebih ka korban Allahu Akbar aing kembali lebih ka pae oge yang penting aya kakasih Gusti we pan baru kakasih Gusti teh ayeuna mah geuning oh nabi mah saha apan aya coretna jeung Rasul al ulama warasatul anbiya ulama adalah warisan pirang-pirang nabi eta tah sing inget lajeng tah sejarah Nabi Yunus tah kumaha eta baca sok man hayang pun halin maneh baca nu mah danau Nabi Yunus goblok kan tamahan man la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin Allahumma la tughya wa la tughsha yang butuh hayang lah apa sih kata dulu Nabi Yunus tak ya salah serta jadi istimewa tak dulu nomor kau baca kasaan terong ayah buluan di itu mah tumur asalna mau mana padahal yang manuk kumpul baru cek Allah cek ieu maneh nu aya baru kuat aing rek neuneun diubareun di maraneh yang kuat kaayaan umat Kangjeng Nabi Muhammad eta halus-halus bau holang mat wah pasti di aing mau manuk raja wali wah manuk julang manuk nanaon wah pasti di aing pokok aing manuk mah nah ari cek ngiruan teu mungkin Allah neuneun diubareun di aing mah baleuti bangsa kieu rupana baru kana jeung eta kaayaan diubareun teh dina nyiruan mata ibu lamun ibu boga penyakit malah nyiruan cong-cong rasana nah itu rawas sabaya sabab cenah cek menurut coret teh cek isim kuring kaayaan anu aya piubareun teh aya dina nyiruan rawas sakaya nganteng naonna matak dijaga terata sel mah teu narik anak tiluan teu narik anak odeng komo anak nyiruan anu geus buluan anu dilatung keneh dilalebok teman-teman teh ubah gitu Lin jadinya Allahu Akbar tah pada nu rendah teh adalah nyiruan merawat sadaya terus deui nomor kaopatna nomor kalima jeung Allah nanya Allah pertama kan Ibrahim ayeuna Gusti man anta sama nih nah jawab Nabi Ibrahim ana al-Khalil kaulah kekasih Gusti Khalil teh maksudna masalah Khalilullah man panari Nabi Musa man anta sama nih nah jawab Nabi Musa ana al-Kalim al-Kalim teh kalimullah kata kalim bang tanya deui ka tiluna Nabi Isa mana anta Isa sama nih ya baru ngajawab dia Nabi Isa ana aruh songkat kaulah maruhullah cek Nabi Isa baru kanan berarti ke Kanjeng Nabi Muhammad mewarahkan diri ditanya ku Allah man anta ya Muhammad kumaha dijawab ku Kanjeng Nabi Muhammad ana al-yatim kaulah mah Gusti anak yatim piatu teu boga indung teu boga bapa jeung teu nyaho indung teu nyaho bapa kumaha derajat sakabeh nabi
keunggulan sakabeh nabi adalah kayaan bubragna ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusabab ngarendahkeun diri nyebut anak yatim. Ya mau kumaha sahadai bapak ngabis itu nyaho ya camat lengkong bagong aku jadi camat nyampe terus tadi mana terus itu nyaho kan mesti wangi wah kagak sebentar sahadi mana oh anak derami lengkong padahal asa kabina-bina pangkat derami sahadi mana anak polisi lengkong Allahu Akbar. Tanya lebat ujung cek Allah mah, cek Rasulullah. Ya. Hari ibu saha kitanya. Saya ibu. Oh, hari abdi cek ibu teh anu. Nyakel jabatan masuk di bawah. Kalau urusan ya. Saha ge maneh? Bus itu nyaho ieu kiai jiwagi. Waduh. Allahu Akbar. Alhamdulillah ridwan. Kuring mah datang saya mah bari teh nyaho. Mananya mau alim baban tadi maka itu pakai celana kongkram dari butut pakai baju buntung pakasa dari saya mata mantu kulitang kulitingnya dekat kurang goblok saya nanti kan lain mananya mau alim baban kita terang pak kiai itu terang lalu jangan ngomong-ngomong jadi kiai mana Pak Ajengan ngomong. Untung dari Ajengan. Untung kene ngomong dari Ajengan. Ayo nama tanda. Mana yang ngomong iyo tangkulak gede kepala buah. Allah akal dari bohong mantap. Ngapa? Udah coba anak. Tante disebut nama maman cek alam mah nyakut holil. Nyebut kalim, nyebut terus disebut takabur. Kanjeng Rasul anak al yatim, pan yatim ada rajab nage rendah. Tayana bulan Muharram mengaji di dia yatim sabaraha hiji. Boga duit dirah beunghar yang beunghar mah. Ini datangan usap sirahna, moakeunna. Bapak deui sok mengaji we, bere duit usap sirahna. Gembaya kan teh bae musewa. Penting mah urang ini usap sirah mah lain. Di bari dia itu ditajong anak yatim si goblok rasa. Lah si anak saya. Ini bapak anak. Ajeng aku sia, mi HP. Guru kali nyata anak yatim. Karena ditajong di bari duit. Allahu Akbar. Tangga jadi usap sirahna bere duit. Kalau masalahnya maksudna doa anak yatim. Saudara mah nuaga anak yatim mah tarang sara di dunia kan yang oge ukur akhirat. Layu tangan ya nyesuaikan iya disebutkan kemuliaan tempat didatangan ku kori didatangan ku kiai ditambah ku maneh tukang setir wah tuh bisa dibayai. Alhamdulillah barokah ieu tempat cek mang ai nganti ngarek kapupus nu tadi teh moal ieu. Kan lawan poe tadi teh kemudian loba deui udah terusananya ngan lumayan lah ieu lah ayeuna mah perbandingan lamun tadi hiji beureun aya mah hiji kana 10 man maneh datang mawa rahmat nya balik wayah nae mawa dosa mangahi ke kaiman dan dararikeun teh dosana beuneh sejipang nae ka Ciwangi mendaya lolong kah maneh sok dosa mangahi lain nu deukeut mah wayah nae dibawa we meureun ka imah da lolong kah mana tuh sok pikiran komo bari nama tas nongkon mah para bapak sadaya malurangna ka dosa teh nalolongkan urang ngandang ka bumi atau diondang ku bumi para bapak sadaya jadi semah itu nya lah ieu singingat-singingat ieu kasarore aja alhamdulillah puji sim kuring geus diwartosan datang hari kemerdekaan 17 Agustus geus dibere elmuna kita sujud syukur teu bisa we tasbih man tapi niat sujud syukur bacaan we sing loba nya we ulah dipake ponya-ponya hari kemerdekaan anu maksudna ieu kurang kudu ditangkal pamaksiatan anu maksud balahi jeung sajabana supaya ulah keuna ka urang sararea nya eta ibu nu pokal pertama mah ya Allah ya Rabbi sababana penyakit loba teh ka hati ku manusia nya lupat ka dokter penyakit jantung
Lupati ngadu akaran ke dokter penyakit paru-paru. Lupati katilu kalian ke dokter. Terus macam-macam penyakit. Terus bingung. Mengingatkan teman ke dokter cara dewek sebelum kemudian aja dokter di malah. Nolol anak pemajikan doa anak bukan ngaberang pikirkan gue dewek cangan. Terus keburu tangan pakai bidang naon segala. Ulah sieun-sieun teh eta hak asasi urang. Ulah nempo kayak urusan bener. Ulah bakal ditempo hak urang kalau kuasa dayanya. Ya urusan bener ya. Gus, nya apa Gus? Mana kita mana kabel baju? Ya, kumane gampe Gus. Pikir tuh, rasa tanggal-tanggal tuh. Ari nyewe siap bisa ini bisa. Masa kabina-bina kan. Wah, aduh itu ngarek kahatiun Gus teh itu teh kahatiun aing. Mati ngares ya. Saya dah. Ya kayak kasare, ya kasare, ya kasare. Ini mayu saya beli, enak sama atuhnya. Tadi oke bisa berak. Tidak lama kan? Ya ngalamun ya. Akhirnya murah kalau ambil Jakarta harus padahal ngalaman gedenya. Lamun 2 jam serba bisa kue. Wah, ngalamun ada lamun ngaji. Mungkin 10 menit serba aja ngaji saja. Berarti double cek ngaji. Alhamdulillah ya alhamdulillah. Nah iya mudah-mudahan anu kampus digunakan ku disimpulin. Nyata kepada bapak sadaya sendiri ilmu. Katilu. Kita kakak kuahnya. Hiji. Ya, kudu dimuliakan ke cek Rasul. Bapak. 2. Alim. Katilu. Hamilal Quran jenengan membacakan Quran. Alhamdulillah dimuliakan Imam Ayi datang diberes sampurnami. Berapa sadaya karena datang. Ayo itu mau malu kumaha ya rokok menanjang bijil-bijil. Allah aku apa. Kudu nama nanti mengayat jual kiai. Wah. Cuma gara hayam sakit kudu dipentak. Hayam pentak kudu dipentak. Halus mah aya mengerti mesti teh beukieun. Dipentak meureun beukieuun jeung bok gitulah. Tujuan mah meureun kitunya. Tah wa hamilal Quran nomor katilunan kudu dimuliakeun teh. Cek Kanjeng cek Allah ka Kanjeng Rasul. Jelema anu maca kana Al-Qur'an. Naon sababiana? Jo cek Rasul. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Ibu. Mararaja kumararane Al-Qur'an. Sabab Quran di poe kiamat bakal nyafaatan ka mararane. Anu nyafaatan mengoman kita mengoman beuntas cupangan siratal mustaqim. Barang aholeong mengoman ka neraka kahana. Datang Quran mengoman dihana. Jemunan dari jebrok eta Quran teh. Beng dari kapal. Aduh, mun itu bakapal ieu. Sahari maneh bisi teh nyaho aya besok dibaca ku maneh teh Quran. Sok, kota jadi kapal tadi akhirat hapus. Matak sia wayahna baca. Ulangan amulan jeung amulan turang sini baca Quran sih teh. Anu maksudna Quran nyelametkeun ka di akhirat. Ulah manare ngakurak kana neraka bisa kapungul ku Al-Qur'an. Sebab cek Rasul, Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bila putu ngartikeun ibu sok kana maca Quran. Sok awas haram jadah mun teu maca. Mate kawarak Quran teh. Anu asok alhamdulillah, anu tara rek nyebut asok kawarak Quran. Kawarak Quran sia ngadablo mun tara dibaca di aing. Kan kitu meureun. Quran mah bisa bobodo, pasti hafal. Ya. Nyampe mata kisim kuring kajanting sampai saayat baca nyaeta Al-Qur'an. Ya, nyampe teh ieu. Alhamdulillah. Mang Ayi tadi kurang kali dah parantos dikotamkeun. Nya ngaye. Salah-olah eta teh baru ngaji. Bibit alif-alifan nepi kana watama. Atuh teh bisa wae oge Mang Ayi. Meureun kaayaan hatam ada kudu cek Mang Ayi. Disebut hatam nganyuk meureunan. Kemarin baheula oge aya kawin nganyuk Gus. Ayeuna geus teh rada hese teh disebut tikah gantung. Da Kanjeng Rasul ge nganyuk kawin ka Siti naon Siti Aisyah. Muswa sabaraha sok Siti Aisyah. Muswa 6 tahun ditikah ku Kanjeng Rasul. Cek Abu Bakar. Aisyah. Naon Bang Mama? Antekeun ieu kadaharan ka Kanjeng Nabi Muhammad. Diantarkeun ku Siti Aisyah. Atau budak teh umur 6 tahun. Baru kan barang datang teh ka Kanjeng Rasul.
dirangkul ku Kangjeng Rasul dicium magurubuk sini Aisyah berlumpat ngaji goblok karena Muhammad teh bakal kium aing naon sakala ngacawar ngomong di hareupeun bapak ngomong naon si Aisyah Muhammad teh diberekan hareup ku abdi make ngarangkul naon sakala ka abdi geuning goblok ku Muhammad di pojok-pojok kan Muhammad Aisyah siapa teh hampura ku aing geus dikawinkeun ku ada ini teh si Aisyah minta hampura aya bahasa manga rek dicicip diboling-boling dicacak diulang-ulang manga nyanakeun ya Rasulullah abdi teu terang tos ditikah ku sarira arek mana milik sarira kok rek liang pai abdi sugan kok teh da enak ngesak sarira kitu meureun nya mau abdi tadi sebut tapi gantung 8 tahun namanya di panganten Kangjeng Rasul ayo naon rajul maneh mau menang awal goblok gua teh atau gimana perawanan goblok kan geus sekolah so siapa kalah di emal-emal keluar geus papisah mah perawanan kan dikawin ku aing teh jablok jabana teh pantes we nya buku mun aing geus gede mah head lagi geus 40 kali mahinya kadang-kadang 100-an kali ku head oge sekali head urat perawan pegat ini 2 kali head 2 3 kali head 3 100 kali Allah nanaonan man rek kumaha yang ngawangkongna maneh yo karena pacoret ieu mah nyana we ngawangkong naon deui mereka dinding kali naon nyare ngartieun mah nanya seelah aing mah teu ngartieun ngaji lepah lembut make ngabojek naon segala teh paralubuh mongkomo make budak gila bersalah teh ala lucu paling teresep da ka kiai nya jual make iklan umroh balik manehanana can haji janaon ya Allah ya Rabbi jadi kiai tuntuna teh mah kiai teh rek malah duit bari ngajigna teh nya jang kana usaha ayo hati-hati ku alam kiwari ya hati-hati urang teangan anu netral ngaluarkeun coret anu maksudna supaya ngarti jang urang nya hukum bener hukum menerang siksa para bapak sadaya naon sababnyana sabab lamun nepi ka KNJ mak loba dipelomat hukum asalna nerangkeun siksa jadi rumpatna teh siga anu teu karasa kaayaan siksa tidak Allah anu maha kawasa ieu nu melang mah nya loba dipelomat teh maksudna mah loba ti bahasa ka itu ka dieu mah itu nya da ieu alhamdulillah ayi sakulah wargi disimpring loba-loba mah ayi nya lemurana mah loba tingah geus susahkeun mah ayi bayarna ieu sakitu di Arab teh mudah-mudahan ieu kabarokahan kamanfaatan kaayaan ieu ilmu muga-muga karena aya sakulah wargi umumna kanu tolak dina ieu tempat amin ya Allah ya rabbal alamin kana yang urang sararea muga-muga dongkapna ka ieu tempat hiji ku Allah sing ditangkal barahi bakal kena ka urang 2 urang sararea sing dijemakeun rezekina anu maksudna jang bakal ibadah ka Allah katilu sing paling yuswa bari barokah kaopat sing jadi jelema balerehan kalima urang saraya muga-muga budak Allah Maha Kawasa sing kuat iman sing kuat Islam seperti anu ngajamanan ayeuna geus loba gangguan anu mah biru-biru karena keimanan urang moal ganggu karena keislaman urang sing karawat dikuatkeun budak Allah Maha Kawasa amin ya Allah ya rabbal alamin intahal kalamu ilahuna wa minkum wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.